Rung tangan aja di luhur. Bagi sarung tangan aja di luhur, bagi. Hah? Yes. Beli progi aja di luhur. Thank you.
Itu kan dulu lucu bari sekolah kan tengaos bari nyungkeun ieu wis rati ka DKM atuh kalau pas sekolah Pak. Oh, kan sekolah SD teh kana aya serat ieu ijazah ti naon Pak? Ka tukar ka menuju ilah. Yo yo sing dake mobil ka bari ka desa nya. Beres. Datang 32 tambang